Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ATE official di mana wae hayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalawan diwuwuh ku qabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadanget ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita gara-gara munjung. Ayeuna kantun bagian anu ka 38 nya. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngahaturkeun reunuhun laksaketik kabingahan. Rehna parantos gintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung semangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Lainna naon? Mamang masok bingah kitu nya upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Atuh ngarah teu nyangkolong ti ngana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng gara-gara munjung bagian anu ka 38. Kumaha salajengna sor cikopina betot simutna pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dong dong tes. Lantaran Mbah Berod tinangtu boga dendam anu moal lipur-lipur. Alatan pamajikanana ajal ku Mama Kyai Halimi. Sarta ayeuna dirina dipecat jadi senopatina ku Nyi Blorong gara-gara Jang Asep. Kocapkeun deui dina poe isukna di tempat sejen. Harita Jang Rahmat carita nama arek indit weh kalemburna nyemai. Nyi Eti reueus tereueus. Nyi Eti reueus tereueus. Salakina nyumponan jangjina teh. Reueusna dumeh nu jadi salaki tuhu kana jangjina. Tereueusna sieun salakina teu balik deui ngaran betah dinu kolot. Tapi Abah Dobling boga kayakinan Jang Rahmat bakal balik deui sanggeus nyumponan jangjina. Pok harita Abah Dobling cumarita. Keun tenang Nyai. Tong salempang tong ngariwang. Jang Rahmat pasti bakal balik deui moal nepi ka kabur poka Nyai. Jaminanana Abah ye mun si Rahmat macem-macem ku Abah huluna bakal tembak ku ye pesol dah. Sabab dipikir-pikir mah ada si Rahmat mah boga naon atuh. Ih, Abah mah mun nyebat huluna Kakang Rahmat teh bah. Cek Nyi Eti. Teu ridho si salakina disebut hulu ku Bah Dobling. Heueuh. Sirahna si Rahmat maksud teh hampura Nyai, Abah salah nyebut. Cek Bah Dobling semuseuri. Tapi mudah-mudahan we Kang Rahmat teh hilap ka abdi nya Abah. Komo tos gaduh orok mah asa piraku tega ninggalkeun ka abdi. Cek Nyi Eti. Moal Nyai. Manehna bakal sieuneun geura ku ancaman Abah. Ulah cangcaya pokona mah cek Abah oge.
si Rahmat malwani kitu sabab aya abah. Geus indi teh nyeti ngadon ngobrol jeung Abah Dobling bari ngangais orok di tepas lain buru-buru nyangu. Sedengkeun Jang Rahmat anu keur lumampah harita teh ras ingat ka Mbah Berot ngajadikeun niatna arek kalemburna nyimai kaganggu terus ngakerendeng ngomong sorangan. Mending kakenca mending kakatuhunya mun kakenca tuluy bakal kalembur nyimai tapi mun kakatuhu tangtu aing bakal ka Gunung Gede. Gerantas Jang Rahmat ngahulang sakedeung. Nah teuing bat nguruskeun anu gering mending aing ka Gunung Gede arek minta tulung ka Mbah Berot supaya pangneluhkeun si Mai ngarah engkena teh jadi bibit brewit kana rumah tangga aing jeung Nyi Eti. Malah sahabai anu geus musik-musik kana kahirupan rumah tangga aing. Maka nyawa tarohanana. Awas si Ecin, euis sungeb. Sakadeung deui marane tiluan bakal kojor ku Mbah Berot ditaluh deuleu. Bener meneh ka Mbah Berot. Jang Rahmat tetela boga sifat anu dendaman. Teu leka ka sasama. Oge jalir kana janji luas nyebakeun nyawa jalma. Isuk-isuk nyarita kitu sore nyarita lain deui. Jang Rahmat pasipatanana memang teu bisa dicepeng janjina. Tur sanggeus ngarasa bener paniatanana moal robah deui. Jang Rahmat terus bae ngagedik mapai jalan anu kakatuhu pikeun ngajugjug ka Gunung Gede sejanepungan Mbah Berot sejaminang saraya. Dina waktu anu meh sarua di tempat sejen hari teteh Nyeis jeung Nyi Ecin karak beres marandi di pancuran malah kungsi pasangrok jeung nini-nini anu balik di pancuran nalika indit arek mandi teh. Nyi Eis jeung Nyi Ecin selaku jalma anyar pinanggi tangtu we loba kapanasaranana hayang nyaho kana kasang tukangna eta pilemburan. Nyi Eis kadenge anu pangheulana tumanya ka Aki Jeblag. Abdi teh sawaresna mah panasaran keneh ieu teh Aki. Dupi lembur 7 teh aya sajarahna teh nya Ki. Pangna disebat lembur 7. Sareng naha beuteung aya murang kali sareng warga anu masih keneh aranom hiji acan di dieu mah Ki. Sadayana bet aki-aki sareng nini-nini wungkul di lembur ieu teh Ki. Tanya Nyi Eis bari neuteup antep ka Aki Jeblag. Aki Jeblag bari ngeh keh seuri kadenge ngajawab kana pananya Nyi Eis. Nyai di ieu lembur mah memang kolot wungkul eueuh anu ngarora eueuh budak leutik. Sabab warga anu ngarora atau budak leutik kabeh parindah ka dayeuh atawa ka kota. Sabab ngarah teh usaha cenah. Beda deui jeung anu di pajijian. Usaha teh paling ukur kana tani we kudu macul, ngoret jeung ngarambet kitu da Nyai. Oh gitu, muhun Aki. Teras nembe abdi ninggal nini-nini uwih ti pancuran. Meni jag-jag tur cangker kene henteu bongkok mapana oge deui Aki. Nyacin oge kot kagogodeg ningali si Nini mapah ngagedik bari teu ngage iteuk mah Aki. Muhun Aki, abdi mah tadi kot kacolohok ningali si Nini anu kayanana masih kene jag-jag belejak benten di lembur abdi tos seueur anu rarempo nini-nini teh Aki. Aki oge ngarasa aneh puguh ge. Nah di lembur jalemana bad kararuat. Si ore Gusti anu nangdugeun sagala kayaan di alam dunia. Jeung memang aya syariatna pangna jalma-jalma di dieu kararuat. Kabeh jalma nu aya di dieu baroga ilmu kajayaan eta teh Nyai. Oh,
Pantesan atuh upami kitu mah Aki. Oh nya ce, tos siang ye. Ayo urang ngeureuy lumampah. Sangkan urang enggal-enggal dugi ka Gunung Gede. Cek Nyi Ecin buru-buru ngajakan Nyi Euis neruskeun deui lampah. Tapi Aki Jeblak gancang ngahulag. Keheula ulah wakaruzu-ruzu Nyai. Ulah masih jang jaya. Nah Nyai duaan teh geziap narima sagalana anu bari tumiba sadutas adu hareupan jeung baberot. Ye sing nyaah ka kulawarga anu ditinggalkeun. Nah indung atawa bapa, nah adi atawa lancik, atawa salaki jeung anak. Nah geus arapaleun Nyai duaan are ka Gunung Gede pikeun balitungan jeung baberot. Cek Mbah Berot, cek Aki Jeblak bari netep antep. Nyi Euis jeung Nyi Ecin tembong ngadon silih teuteuk sarta kadenge Nyi Euis ngajawab. Aki, abdi memang gaduh caroge. Apaleun bade ka dieu. Tapi teu gaduh budak. Sepuh tos teu araya. Sedengkeun Nyi Ecin teu gaduh caroge, sepuhna tos teu araya. Iwal tingantunkeun anu gering lanceukna. Nya ari kitu mah teu nanaon. Ku Aki diroyo. Malah ku Aki malah Aki gerek mere bakal geridep duaan. Suga jeung sugan we gede mangpaat tapi geun aranjeun duaan. Aki Jeblak ngomong kitu nate bari ngodok saku kampretna sarta dina leungeunna tembong. Jadi aya 2 batu permata warna biru. Tah Nyai, ieu keur bakal hidup duaan teh tah pek barawa. Cek Aki Jeblak bari nembongkeun eta batu permata ka Nyi Euis jeung ka Nyi Ecin. Naon kitu eta teh Aki? Cek Nyi Euis ngadon malik tumanya. Ieu teh anu disebut permata biru. Hiji permata mangrupa jimat. Cimat anu bisa nguatkeun waruga jeung ngagancangkeun leumpang ngahampangkeun raga. Ayeuna indit wanci izu sore oge baris bisa nepi jeung mun seug diparengkeun ku Gusti tinangtu urang moal keuna diteluh, moal keuna diwarjid ku lawan anu memang mibanda ilmu teluh. Cek Aki Jeblak. Atuh langsung marah mai paroman Nyi Euis jeung Nyi Ecin harita sabab ku Aki Jeblak baris dibere jimat. Nyi Euis jeung Nyi Ecin puguh we kacidangan nuhunkeunana pisan jeung ato sabab Aki Jeblak tetela boga niat arek ngabantu ka maranehna duaan ku cara mere jimat. Jimat permata biru harta terus disakuan ku Nyi Euis jeung Nyi Ecin kana saku jaketna. Aki Jeblak mere jimat pada rumasa teu bisa mere dahar sangu ka Nyi Euis jeung ka Nyi Ecin. Ukur bisa mere seupan sampe menang ngagali tadi subuh. Beral ka itu geramaniang Nyai. Mudah-mudahan we cita-cita hidup sing teu nekanan tur teu weleh ditangtayungan ku nu maha kawasa. Amin. Nuhun Aki, nuhun kana pidoana. Mangsa waktuna duanana kudu lumampah. Ku Aki Jeblak terus ditetep lebah tonggongna bari diupat. Sanajan nya dibere jimat ku diri aing. Tapi jika nate maranehna can cukup mampu pikeun ngarubuhkeun Mbah Berot. Karaza ku batin aing elmuna jelas aya salureun ilmu aing. Komo lawan marana duaan moal aya hartina pikeun Mbah Berot mah. Kieu carana mah kapaksa aing kudu nuturkeun Nyi Euis jeung Nyi Ecin ti kaanggangan nuturkeun ka Gunung Gede. Sabab duka teuing kunaon ieu hate keke bat kudu panggih jeung jalma nu ngaran Mbah Berot.
diselang ku jirim Kilam Zijan nembungan wae kana kongkolak panon aing. Nya naon hubungan ananya Kilam Zijan jeung Baberode. Aki jeblak memang teu ieu apaleun Mbah Berode Kilam Zijan teh anu ngahaja ngaganti ngaranna jadi Mbah Berod satutas Maerot pamajikanna maot. Sarta saterusna mah aki jeblak teu loba deui tinimbangan. Terus bae ngamitian lumampah ninggalkeun pakarangan imahna pikeun nuturkeun Nyi Euis jeung Nyi Ecin anu memang geus rada jauh ninggalkeun lembur 7. Kocapkeun Mbah Berod di imahna katingali harita teh keur mukaan hiji buku catatan ilmu khusus anu acan kungsi kateleuman ku dirina. Di antarana nyaeta ilmu taluh wajah ireng katut ilmu taluh rambut jerat pati. Tur eta dua ilmu teh memang teu cukup ku waktu anu ngan sakedeung pikeun bisa kacangking. Ieu dua ilmu teh can kabur diteleuman ku diri aing. Sebab butuh waktu 10 tahun pikeun nyangking je ilmu. Ngan moal waka diteleuman ayeuna ye ilmu teh. Tapi engke we mun si Halimi jeung nu sejena geus malodar ku leungeun aing. Kakarak ye ilmu ku aing rek diyakinkeun. Cek Mbah Berod bangun yakin pisan. Dirina bakal mampu ngabinasakeun mamakai Halimi katut anu sejena. Sanggeus kitu Mbah Berod bakal numpi deui diri mangsa neuleuman dua ilmu anyar anu leuwih ampuh. Kitab pusaka ilmu simpenan ku Mbah Berod gancang diselapkeun deui kana balik bajuna. Ayeuna mah beuteungna bener-bener kempes, pulih deui lantaran mindeng minuman obat ramuan daun jumbut kuning teh. Barang jeung nyerelekna waktu anu terus lumaku marangan ku melarna insan anu magelaran di alam pawenangan. Mungguh teu karasa panon poe teh geus mimiti gingsir ngulon. Jeung nyawe sanggeus mawa batu jimat mah badan Nyi Euis jeung Nyi Ecin asa beuki hararampang leumpang leuwih gancang. Anu tadina 2 poe deui nepi ka Gunung Gede jeung waktu eta. Tapi aneh mangsa wanci sore duanana bet nyao-nyao geus tarepi ka wewengkon Gunung Gede. Nyaho sotenan nepi pedah ningali aya palang panah jeung tulisanana nuju ka Gunung Gede. Cek perasaan Nyi Euis jeung Nyi Ecin kuduna mah sabaraha lembur deui anu bakal kaliwatan teh. Tapi aneh sapanjang lumampah ti wanci isuk tug nepi ka sore harita. Marahna duaan bener-bener teu kungsi manggihan deui lembur hiji acan. Estuni ngabulungbung rata taya tanjakan taya pudunan. Jeung teu pungkal pengkol jalana mungguh matak aneh jeung asa teu percaya. Tapi ngan angger we rasa kacape mah aya karasa ku Nyi Euis jeung ku Nyi Ecin oge. Leureun heula we di dieu Nyai. Cem asa capek. Leureun heula Nyai ah. Cek Nyi Euis ngajakan leureuh bari ngusap kesang anu renung dina tarang. Muhun mangga ce. Tapi anehnya lalampahan teh asa caket tapi angger capek. Jeung cek ijiran mah urang teh bakal ngalangkungan deui sabaraha lembur. Tapi aneh, lembur teh lir umpama jadi leungitan. Ieu teh jigana mah pangaruh tina jimat permata biru teh ya meureunna Nyai. Anu matak rasaan urang mah asa tere nepi ka anu dituju teh. Cek Nyi Euis jeung Nyi Ecin terus dariuk ngareureukkeun kacape bari ngarobrol handapeun hiji tangkal anu gede. Seleting jaket dibuka lantaran hareudan. Tapi dina kayaan keur anteng-anteng ngarobrol kitu ngaradak duanana jadi pating cauringhak. Waktu ningali hiji jirim anu kokolebatan hideung terus teu katingali deui duka teuing ka mana lumpatna. Nyi Euis jeung Nyi Ecin kapaksa carangkat tina nangtungna. Punten, Nyi Euis jeung Nyi Ecin
kapaksa carangkat deui nangtung dina tempat diukna bari nitenan eta patempatan. Jika lutung ce nyanyi jika lutung katinggalin aku aja oge. Tapi kumaha mun anu bieu teh si Mbah Berot manehna geus apaleun kana kedatangan urang duaan. Sing ati-ati ce bisi ngabongohan. Tapi Nyi Ecin mah jadi leuwih iatna jeung waspada. Bisi anu bieu ngolebat teh jiri Mbah Berot lain sakadang lutung. Nyi Euis sadar Nyi Ecin gancang taki-taki bari panonna gular giler nitenan eta patempatan. Matana beukiran cinges. Sarta leungeunna masing-masing nyarekelan pera bedog anu masih nyelap dina balik bajuna. Sedangkeun kaayaan di eta patempatan memang geus mimiti poe. Sabab panon poe oge geus surup ngulon bari di dinya teh rajeg ku tatangkalan anu galeledek sarta kakayon-kakayon anu ngakarayot da puguh di sisi pileuweungan atuh rek asup ka jero gunung. Korosak di tebeh kulon aya nu ngorosak. Nyi Euis jeung Nyi Ecin meh bareng pating carileung sarta cakelan kana perah bedog beuki pageuh. Sapasang panonna terus museur ka palebah datangna soran ngorosak. Tapi barang katingali teh tetela beurit leuweung geuningan anu ngorosak teh mani badag saluhureun ti anak kucing anu geus buluan harita lumpat kanu bala. Sugan teh naon we? Geuningan beurit leuweung meni badag. Yuah Nyai, urang ngeureuyeuh deui lumampah. Cek Nyi Euis gancang ngajakan deui lumampah ka Nyi Ecin. Nyi Ecin unggeuh bari ngahayukeun. Sarta duanana terus laleumpang muru jalan anu kayaan beuki nanjak bae harita teh. Mbah Berot jiga anu geus terus rasa peuting eta bakal kadatangan jalma anu teu diondang. Mbah Berot memang geus leuwih seukeut batina. Bisa nangtukeun anu datang teh bakal leuwih ti saurang. Ngan Mbah Berot geus bisa maca jeung bisa ngukur kana kaayaan jalma-jalma anu bakal daratang teh. Teu kasebut ngabahayakeun tapi ukur galedek kawanina wungkul. Mbah Berot terus turun kaluar ti jero imahna. Sarta lajag-lejeg di buruan jiga aya jalma anu keur didagohan bari bibirna gagerendang ngomong sorangan. Nasaha anu arek daratang ka gogobrog aing teh wanian. Sedengkeun anu kabaca ku batin aing eta jalma teh ilmuwan. Tapi aya hiji kakuatan anu marengan kana lengkahna eta mangkluk-mangkluk. Aing bisa ngarasakeun anu daratang teh aya dua jalma kalayan mawa perasaan dendam ka diri aing. Nasaha eta dua mangkluk teh nya? Waranian deui ngarun daratang bari mawa hate anu butut ka diri aing. Mbah Berot ngahulang bari mikir jero nakranan. Dengan katuhuna ngusapan jangotna anu panjang samet dada bari geus barodas kabeh. Kayaan memang geus wanci peuting, bentang baranang tur pating karetip di awang-awang. Serta bulan sapotong mimiti nembongan bari tepati caang. Bangun anu milu salempang kadua jirim anu keur leumpang beuki nanjak sarta saurang laki kolot nuturkeun ti kaanggangan. Eta laki kolot anu nuturkeun teh tayarian ti aki jeblak geuningan anu kadatanganana memang teu bisa tembus ku batin Mbah Berot. Mbah Berot ngahayap panas hatena bari pating sareblak jeung ratug tutunggulan jantungna sarta amarana mimiti kahudang sabab dua jirim anu kasawang ku batinna teh kiwari beuki deukeut jarakna ka eta tempat. Haram jada tetela bikang geuning anu daratang teh arek punghak campelak ka aing bakal balik ngaran si lain duaan sia goblok wani kurang ajar datang ka dieu nyampeurkeun ka si Berot. Cek Mbah Berot terus kukubuk bari dua leungeunna dipeureupeun huntuna kekerot nahan amarah.
sarta telila rongheap Nyi Euis jeung Nyi Ecin pating rongheap mucung hul tina jalan tanjakan murulahan anu rata reg duanana ngeureunkeun lengkana bari diselang ku ngahegak ngatur napasna kalayan dina jarak anungan sabaraha tumbak deui teh katingali imahna Mbah Berod ngajentul di antara rajegna tatangkaran. Suku gunung gede, tapi lumayan nanjak oge jalanannya Nyai. Tuh itu imah panggung, pasti imah Mbah Berod. Cek Nyi Euis. Nya atuh hayu ceuk, urang gerada tangan eta imah Mbah Berod. Abdi tos teu sabar, hoyong geura tepung jeung eta mangkluk. Tenang Nyai, urang ulah gurung gusuh Nyai. Tapi pikirkeun heula, kumaha carana engke yang harapan lawan. Serta urang tetep kudu iatna jeung waspada. Sabab urang duaan can nyaho pasti kumaha kahebatan ilmu Mbah Berod. Tah jadi urang teh kudu bisa neangan titik kelemahan musuh. Kitu Nyai. Pasti ceuk eta hal penting anu kudu diperhatikeun pisan ku urang. Titik kelemahan musuh kadah kanyahoan ku urang. Tuh ceuk aya jalma keur ngajantang di buruan imah geuning. Bet keur merhatikeun ka urang ceuk. Bener pisan Nyai. Hayu urang sampeurkeun. Muhun mangga ceuk. Nyi Euis jeung Nyi Ecin meh bareng laleumpang deui muru ka pakarangan imahna Mbah Berod anu memang geus deukeut. Nyi Euis jeung Nyi Ecin barang srog nepi. Hate masing-masing jadi pada ratug jeung tutunggulan. Sebab akhirna ditepungkeun jeung musuh. Tur teu wudu. Duanana rada sieun oge waktu nampo beungeut Mbah Berod anu memang Berod pikasieun. Bibirna nyingsat sabelah bari tarangna nong-nong sagede bal. Kitu pisan ciri-ciri anu disebutkeun ku Nyi Mai kamaranehna oge sarua. Sedangkan Mbah Berod kadenge manehna ngalenggak seuri bari neuteub kanu anyar datang bari keur narangtung tur marencrong hareupeunana jika nu ngahaja ngapicilkeun sima pangabaranana. Nasa aradi keduaan dem daratang teu diondang bari bikang-bikang acan anu datang teh. Bari bikang-bikang acan anu datang teh jeung mawa niat hate anu goreng ditahan sa marana duaan daratang ka dieu teh dewek si Berod ieu anu keur diteteangan ku marane duaan. Cek Mbah Berod memang kitu sifatna. Mun ka jalma anu datang mawa niat hade pasti bakal bageur ngabagiakeun anu datang. Tapi ka jalma nu boga niat goreng ka dirina langsung nembongkeun sikap anu galak tur ngamusuh. Nyi Euis anu panasaran ti samemehna jeung nafsu ka Mbah Berod langsung amarna bijil terus nyarekan lak-lak dasar. Oh, jadi andi ka jalmana anu ngaran Mbah Berod nya. Aing ye si Euis katut Nyi Ecin anu ngahaja datang arek nyapatkeun beheung sia deuleu Berod. Inget keneh sia ka jalma anu ngaran Kasam anu kulawargana hancur gara-gara kagoda ku pangbibita ti sia. Pajarkeun bakal beunghar ku siluman anu justru ngadon ngancurkeun kahirupanana. Jeung bisi sia hayang nyaho, yeuh aing teh adik pamajikanana Kang Kasam deuleu ngahaja datang ka dieu arek balitungan ka sia. Lancek aing maot gara-gara sia. Ngarti teh sia Berod. Cek Nyi Euis langsung nyaritana kasar garihal ka Mbah Berod bari tutunjuk. Saeutik oge hatena teu ngarasa seber atawa sieun ku Mbah Berod. Atuh puguh we. Mbah Berod langsung ngaranjuk kaget sabab ujug-ujug dicarekan ku jalma anyar pinanggih kitu wae. Malah Nyi Ecin oge kot ka nyingkleung terus mencrong ka Nyi Euis anu memang wahnian pisan nyarekan ka Mbah Berod. Bari panonna burial buncelik Mbah Berod
nalapungnya euis nepi ka ngacengkang jauhna keranan hampir sadepa jauhna. Seak cekuk aduh. Nyeuis ngagerok kaget jeung nyeri. Awakna munggu asa lalinu. Lantaran teu kanyahoan musuh ngaradak narajang. Awakna maclang digedebut kana taneuh. Tapi nyeuis gancang hudang deui bari terus nyabut bedog anu masih nyelap dina balik bajuna sarta dipesat tina warangkana. Sarangkana dibalangkeun seng. Sedangkeun Nyi Ecin harita teh keur ditalek kumbah berod semu ditangtang. Tapi tina kayaan keur kitu. Nah atuh ari ujug-ujug eueuh waktosna kabujeng seep wadia balat ATE ofisial. Keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh kukitu kukieuna mamang sejamit mungkur amit mundur teu payunan para wargi sadayana. Hayu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.